Ngamal pikir ngeberantas akobatin nafsi. Waya silo hadotir robi jeng usul tahadot pangeran ngatur makhluk. Tapi nakabusi Allah, kayak gitu nya. Jalma melalui ilmu haduni teh ya, melalui ilmu ulul wahbia. Seseorang terbina kagusti Allah, kami terseraskan, eta ku ilmu atau jambatan anak ilmu haduni teh ya, ulul wahbia teh ya. Urang menuju kagusti Allah, tak lempang urang teh jadi nyata dina jembatan ulul wahbia. Hari ulil wahbiyah disebutkan hakoik ngerana. Mual dipaparingkan ulil wahbiyah tajal mak anu masih kene boga pengakuan diri na boga kawe. Sak ulil wahbiyah yakripuhallahu ta'ala pi asra arifin inda baro'atihim mina da'wah. Ulil wahbiyah anu jadi jembatan husul ta'Allah berangkat ke sawah, boga ulil wahbiyah, nepi ke Allah. Berangkat ke pasar, maki ulil wahbiyah, menepi ke Allah. Maca Quran, maki ulil wahbiyah, nepi ke Allah. Baca salawat, menang ulil wahbiyah, nepi ke Allah. Kasih ulil wahbiyah, paparin ti Gusti Allah, dikocorkan tanah hati nak jama anu maripat ka Gusti Allah, dikocorkan tanah sir nak zaman maripat Allah iraha inda baroati minad da'wah ketika seseorang kata jalma teh geus bebas tina pengakuan dirina geus eueuh karep manehna eueuh gawe manehna nalika masih kene manehna boga karep nalika masih kene boga jasa-jasa jabana moal asup ulumil wahbia da asupna ulumil wahbia anu jadi jembatan usul ka Gusti Allah teh ya. Eta teh asukna kana hate inda baruatihim minad da'wa nalika bebasna eta si jalma tina ngaku dirina tina ngaku boga diri tina ngaku boga fungsi diri yasilu ida hadratir rabbi tepi ka hadrat rabbi make jembatan ulumil wahbiyah kitu nya anu ulumil wahbiyah datangna ka seseorang teh nunggu kana bebas heula eta jalma tina pengakuan diri tina pengakuan aya dirina bebaslah tina egonya keakuan lepaskan keakuan wa tahririhim min zikil aghyar jeung nalika manehna bebas tina diabidkeun ku makhluk datang ka sawah katingali ku urang teh tampinganeun kitu nya katingali paculeun ku urang jadi macul teh karena garapan urang diabidkeun teh ku balang ngaranna ngari teh karena orang hayang hasilkan pare diabinkan takut tanpa pare numantak orang ayna ngalaku niji perkara teh karena anu di luar karena Allah karena diabinkan jadi ulumil wahbiyah datang nak iji jalma nalika mana nangis ngebebaskan tina pengakuan jeng mana nangis merdeka tina diabinkan ku makhluk mana nangis dilepas di tina di rantai ku rantai-rantai kemahlukan sehingga dina hatena geus lepas klise kemahlukan bersih kitunya moncorong hatena diteruskan kitunya di luhur saetik ta taipa yasruku qalbun surul akwan atau suarul akwan muntum yakmi meratihi reku mahajal ma bisa cekas hatena melongkang usia Allah namun klise makhluk masih kena nemlek dina hatena gambar makhluk, gambar sawah, gambar duit, gambar pekerjaan, gambar nalai, gambar ganjaran dina hatena masih kena ganjal, moal asuh caang hate kana dirina, moal. Moal bisa caang hatena nalika masih kena hatena tatutup ku klise-klise makhluk, ku gambar-gambar makhluk dirinya. Bersihkan gambar makhlukna tatara asuh caangna iman ka Allah, caangna maripat ka Gusti Allah. Yasilu hadratir rabbi. Faidah syarafil mujahadai wa tolat alil mudah rubah mata salan bada anwail ibadati wal auron. Nah, di mana ayna jalma tujuan anak kalian karena Allah, di mana asalamat paparintah Gusti Allah, doa ditinggalkan, wirid ditinggalkan, salat tahajud dengan noran, salat tasbih gitu rada jarang katanya. Duha oge diliwat-liwat dakbongan teu berhasil ieu. Dalam ayna setiap manehna salat duha untung dagang peharita.
isukan sholat duha deh, untung kaligan itu sholat duha, rugi mau itu sholat terus deh. Ayo he sholat yang untung kan gitunya. Maka jalman nalika salikin ku Gusti Allah di paperinan lambat keberuntungan cek nafsu manehna eureun da lain karena Allah mun karena Allah mada Allah akan tertinggal di mana di mana ai kerugian atau keuntungan dari masa waktu hari Allah mada kana ka urang kan mayang gitunya nyaahna ka urang mayang ngan kadang-kadang tanya Allah ka urang teu dirasakeun ku urang Allahnya ke jalma dibere bapuk barena teu nyaho urang. Padahal contoh lah bapaknya, ini orang boga anak, boga incu, nyata anak sok duitnya, nyata anak sok motornya, nyata anak sok mobilnya. Sewaktu-waktu nyata anak jadi cepret ke orang. Dicarekan ke orang, dirangket ke orang itu, tapi nyaha. Ketika Allah ini nyepret ke orang, nyaha Allah, teku batu, nyaha Allah, teku gering ke orang. Teka rasanya nyaha Allah jadinya, teka rata pakur teh ya. Tetap nyaha Allah, rahman Allah, rahimnya Allah. Tetap di orang ayah gitu, kan orang nanti tidak ngerti, orang nanti paham. Nah, contoh malu pak orang yang orang tak bisa ngagambarkan gitu nya. Oh bakal jadian karena ini hiji kolot nyah ke anak nak, copot motornya, copot mobilnya, gue setelah kita dari mobil, tunggu motor, cilaka, gitu kan ya. Cik budak mana? Aduh, tentu ingin ya kolot, tentu ingin ya bapak ya. Motor kok dicabut ke ya, aing jadi kumasuku ya, liar kali itu ke dia. Rasanya masa diteng-tengan hanya kukolot, padahal dipikannya kati kukolot. Dan kelakuanannya memang penting-penting itunya, ngetrek banget itunya. Mending masih lampunya dicaangkan. Aneh itu siapa bisa gancang oke, okay. Dicaang lampunya, ya aing macamnya. Bisa gancang kayak gitunya, diparelman lampunya, jebret, kusak, mau daripannya. Jadi nyah kalau kerjanya kari motor ya belabawa lembang puting cicing lima liliaran kemana-mana hei kunci nak kerjakan tentingan cik budak dunia diberi bakuk tentingan Allah dia aduh mereka 10 hektar pisang teka panenan pisang mures gitu ya pada Allah nyah ulang tu nyaho naon akibat anu lamun teu urang berhasil itu apa gitunya buah pak pusak pun cik budak lah gitunya ulang tu nyaho pokoknya sing yakin ka Gusti Allah husnudzon ka Gusti Allah. Segala sesuatu ditakdirkan ke orang kita terbaik ke orang. Nanti kamu atas dia terbaik ke orang. Baru-baru sekadar kamu atas musibah-musibah leletikan gitu. Jadi nalika orang ayana tolat lambat tipenya tolatnya lambat paparin tipusi Allah cek pikiran orang lamun anu lain karena Allah mah kaciri ngawalui kayak lemah ibadahnya lamun is karena Allah gitunya terus mual ayah rendah atau mual ayah turun volume. Nah, semangat dina ibadah. Namun karena Allah, dah Allah nak terjauh-jauh. Tetap Allah Rahman, tetap Allah Rahim, gitunya. Tetap Allah Bagir, tetap Allah Nyaah, gitunya. Kamahluk nangin. Nanti ayah suka Allah tak nama kerja Nyaah. Allah tak sifatnya anak tak orang ini nama. Kebisa. Ayah terus, gitunya. Asmul Husna Allah tak terputus-putus, gitunya. Orang anu tak ngerti, gitunya. Rubah mata salat nawa nafsuhu atar kabir kuliah, kadang-kadang akhir-akhir nama kulantaran ngerasa keberhasil wae. Geuslah tara wiri dan deui ya, namun gitu. Molor terus. Dawuh karasa na gitu kumanehna gitu. Tapi ibadahna lain karena Allah gitu. Jadi hal-hal anu ku Gusti Allah dianugerahkeun ka urang, ku urang kudu bener-bener dimumule, ku urang kudu bener-bener dihormati gitu nya. Ulah disia-siakeun ku cara kitu gitu nya. Insyaallah eta minangka upaya pikeun nambah deui anugerah nu sejenna. Anugerah ulah mikiran duit tungkul anugerah dikira-kira mah nangis ngeri ngaji gitunya walaupun memang ngaji anugerah teh tapi keuntungan dagang naik gaji panen untung anugerah teh gitunya paparinti Allah teh ai marifat mah tidak rekan anugerah gitu pada eta lebih mulia eta lebih mahal mah eta darajatna emang regeranya nu sering bisa dicarioskeun pikeun membakar semangat cek Sayyidina Ali kuring kuncina ilmu cenanya Rasul gudang ilmu ningali anugerah ti Gusti Allah kitunya kahebatanana ibadah ka Gusti Allah anu bener-bener usul ka Gusti Allah Rasulullah gudang ilmu cik Sidina Ali kuring kuncina ilmu sahurup tina ilmu anu jadi penyebab nepi ka Allah anu jadi jembatan usul ka Allah tina sebab ilmu eta padilahna leuwih daripada
nyoda kok ke dunia jeng esina. Coba. Sahuruf tina ilmu. Can sakalimat, can sajajar. Kumosa kitab gitunya. Sahuruf tina ilmu anu jadi jembatan. Nepi kagusi Allah. Tadi tanya ulum ilmu abiyah ya. Anu mali papadinkan kecuali kajama anu ngis bebas tina sifat kabi dan syarianti Allah gitunya. Jeng anu ngis bebas tina pengakuan anu ya. Tak sahuruf tina ilmu. Ngke padilahna. Timbangan amalna lebih berat daripada timbangan amal nyoda pokok dunia jeung eusina. Sabarahaeunnya mulai bisa mal bisa ngitung nilai dunia rupiahna tong rupiah dolar na lah mulai bisa ngitung lamun dijual dunia ieu jeung eusina. Mangkana sawale cara kapangi emas berlianna kitunya. Kaistimewa di dalam lautan dan tapai kurang jual kabe, jeng jelemana jual kabe taladangah sodakohkan ditimbang ke daerah masih berat sahuruf tina ilmu anu jadi penyebab usulna kagusti Allah itu anugerah seperti itu ditajali tigusti Allah sanajan serendah-rendah tajali adalah tajali akal muliakan, mumule syukuri, kurang ulah disia-siakan namun kurang diantepkan ya pundung katanya. Nah merek yang terkenal memang dia ayah pais jambal ya, yang pais bawal ompe itu ayah gepukan ya, celetik sarantang itu nih. Nah tuh nadi dinya, sampai itu nadi hari puni mana diintip teh kurang di arah terkenal. Ini keringan, jadi ampikan jadi marawa. Lewat di orang tadinya rantang orang nakok kene, wah dinya jadi ampikan. Jora yang suka mau merek deh dah. Wah, yang terkenal sih Allah memparingkan anugerah. Tajali sanajan serendah rendah tajali mahal luar biasanya tajali apal pemana tajali apal antepkeun we kitunya teu dihormati teu dimuliakeun ku urang bawa-bawa mali bere deui ku Gusti Allah kitunya rasale ku urang kitunya kunaon atuh Gusti ngeunaan poho di wae ku hese-hese teuing eling teh hayu tadi teh nya tenaga anu dipake ku urang teh tenaga tina goblah tadina masuk na teh poek kena diri urang hasil na ge poek deui lamun anu masukna haram keluarna kana haram deui dahala haram kharajal haram lamun anu mimiti na makan na caang kagusallah insyaallah buahna jadi caang geuning Gusti abdi poho wae meureun da urang ieu cadahar ge caang nya dicobain mah atuh sanggeusna urang mencoba sakurang-kurangna 40 hari kitu nya memperhatikeun makan urang kumana. Ah, ya perbedaan atau hente, gitunya. Ulah ayo kunaon-kunaon, wah, katanya. Gusti itu kunaon, tidak kena eling, wah, gitu. Hesewa eling, gitu. Padahal mah, gitunya, paling servisan, gitu. Penerangan-penerangan atau cara-cara supaya orang itu bisa lancar eling, lancar usul ke Gusti Allah. Painahuma patahalaka illa wa huwa yuridu ayata ropa ilaika. Masih lanjutan anaknya ya, Pak? Lanjutan anaknya, Pak. Tepati-pati Allah ayana maparimkan ka urang, ngabukakan kana wijhah dia tadi, kecuali rek dimaripatkan, ditingkatkan ka maripatan, tina maripat anu eta. Harapan urang gitunya. Ayeuna hayang maripat ka Gusti Allah, lamun ayeuna naon anu dibukakeun ku Gusti Allah kurang dihormati, eta insyaallah ditambah ku Allah. Da kersana Allah nu mantak ngabukakeun sebagian wijah jalan ka maripatan teh ayyata arrafa bi ayyata arrafa ilaika supaya keur maripat supaya ngamaripatkeun Allah karena rek ngamaripatkeun Allah ka anjeun gitu. Aib yuwajihu kami padlihi wa yuqarribu minka wa yatajalla alaikum bisifatni wa asmaihi ikan tajalli kana afalna kana sifatna wala saka dari ta'adu minka sudah amal aduh hiro tah cara itu amal dibarenganku marifat sanajan pangrendahna darajat marifat marifatil afal eta lewih agung lewih hebat minka suratil amal dohiro tinimang loba amal anu dohir bari dibarenganku hati anu ma'rifat alam ta'lam anna ta'rufa huwa muriduhu alaika. Ibadah dohir boba upamana tapina ibadah batinna teasuk rajalina teasuk
meningkana ibadah nilainya ya, meningkana ibadah na anu saeutiknya nilainya teh. Lain kudunya eutikeun ibadah. Nah, dina nilai ya mah. Gede kana nilai ibadah anu saeutik bari maripat ka Gusti Allah. Cekanya Nabi wa darratun min a'malil batini khairun minal jibali min a'mali dohiri. Sagede darroh, ai darroh teh kebul anu teu bisa katingali ku kasat mata dohir. Kakara bisa katingali ku make mindur. Alat pembesar ditanya anu ulu pidipin. Kudu make mikroskop kakara katingali darroh teh. Tak amal urang sagede kebul kitu tina amal batin tafakur. Amal batin anu dibarengan ku tajalli teh tadi dibanding jeung amal dohir sagede gunung anu gede, pirang-pirang gunung gede, amal dohir dilawan ku amal batin segede darroh, masih hebat segede darroh dina amal batin katimang loba amal dohir teu maripat ka Gusti Allah. Alam ta'lam anna ta'arupa wa muriduhu alaika wa amalu anta mudia ilaihi. Bagaimana ini periode di masa marah dan mengatakan, pikir masa marah.